kamana mai meser timah meser bako jeung jabus geuningan dadung pilus geuning hari kamana mah geuningan nu boga imah dulur babagi rokok geuningan kurang sabungkus itu gunung ieu gunung pangupukan buyuh geuninganan indit kanu ngora pundung indit kanu kolot pundung atung-atung mana mah nyandung nyang kere dina taluh paingan cokolot baheula mun urang nanjak ka gunung gerat tanjak gunung Galunggung mun urang hayang loba ka bingung pek gerak di alalajarakan nyandung ieu kali di luhur gunung dicandakna ka Cilalung ayeuna mah adalah Haji Yaya ari di bawah da ka Cilalung wayo lalaki nu teu bisa nyandung ka asup lalaki linglung geuning hari ka asup mah lalaki linglung we meureunna geuning kanyere di luhur gunung dicandakna ngangge tangga ayeuna mah awewe nu ridho dicandung jagat di akhirat bakal jadi pangeusih surga ayeuna mah anu mawi urang dieu didoakeun ku mangsing lebat ka surga sadayana khususna kaum ibuna nyambung syaratna mah ibu teh sing daek dicandung ayeuna mah euy papagah jurig mah datara bener kadulur-dulur uing di dakada dieu gitu kumpul kabeh urang hiburan gitu kabonan tebihan panerewedan yang batur silih haragaan yang batur silih haragaan cangkang jantung sagunan ratu kaluput geroan di tadi ayeuna ka Karakjol tas di mana yang biasa we mararipuh wae kan unggal poe teh dengan sibuk wae sibuk naon kahiji sibuk ku pagawean kaduana ieu si bujang teu daek leson euy kahayang teh atuh keur tugas mah budak teh esokeun heula di imah bikeun ka indungna ulah sok dibabawa ngewa caceh puguh indungna teh geus eueuh di imah
Kamana gitu nurutan cara tetangga hayang kabeli motor kamana nu mantap ka Saudi Arabia jadi TKW meureun geus sabaraha taun di ditu di Saudi ai dihitung nepi ka poe ieu teh geus 20 tahun 20 tahun geus loba meureunan duitna geus ngiriman sabaraha kali can sakali-kali acan sugan ai surat-surat wae mah aya ai surat mah mineng naon cenah eusina surat nyaeta dina suratna cet ngiriman moal balik moal wah lapur ai pamajikan geus 20 tahun ai eta budak umurna sabaraha tahun 5 ai budak di mana eta teuing we teu nyaho indungna ieu da budak teh galituk pisan aya kana 20 nama di imah teh ngan tinggal ieu we teu lesot-lesot alus wisitna ieu teh geus sakola kakarak asup tahun kamari syukur sakolakeun budak teh didik bepeureuheun bapana teh sakola cing ninggang nu jadi anak mah saha teh ngaran teh budak teh Jang saha ngaran Ujang ari ngaran Ujang mah Sungkawa Sungkawa cenah budak sohor euy ai Ujang urang mana Ujang teh asalna ari Ujang mah asalna mah urang Cinangtung urang Cinangtung desana desa Cinagong ai kacamatan Ngahujun kabupaten Pak Porocot teh mah budak teh kamana karep piraku aya urang Cinangtung desa Cinagong kacamatan Ngahujun kabupaten Pak Porocot sing bener jawab deh ditanya teh ku kolot geus sakola Ujang atos sakola mah kelas sabaraha kelas 70 genep sakola mah di SD ge aya kitu nepi ka kelas genep loba-loba teuing teh sakola teh geus bisa sakola bita ai ngaji bisa wae budak cerdas coba cing cirining Ujang bisa sakola ngitung di hiji nepi ka 10 dites 1 2 3 4 5 6 7 8 puyuh belek kok nyebut 10 ge meni puyuh dasar budak hampuraeun coba ayeuna ceuk mang ya pang arek ejahan ya ku Ujang teruskeun nya sok turutan an ini dihijikeun jadi naon baso bas ka baso an jeung eni mah lain baso aya oge an ini lotek lain ka blas ka baso ngaji bisa ngaji bisa coba kumaha ejah-ejahan ngaji sin batasa pa padapa ro kasrohri lam alipatala saparila limun aduh limun jika mana karep ka saparila disebutan yeuh memeh kana ejah-ejahan ge alip-alipan heula bisa alip-alipan bisa udang mah bisa wae ngomong mah coba alip-alipan alif ba ta sa jim tuluy alif ba ta sa jim tuluykeun ka dituna mah can hafal Ujang mengajina ge karep nepi ka balena si sajim ngadon molor beureunan apa ayo urang balik abah dia mah
cocok wae teh ku jelema eta tah. Abah ayo abah geus teu kuat abah yang meuli motor. Ke heula meuli motor mah abah ge da hayang boga kendaraan mah. Ke geus mamaneh ngiriman hayang motor. Heeh engke ceuk abah ge. Engke geus ngiriman urang beulikeun kana motor Varia nya. Vario. Gajeng uji hayang motor. Naon ieu basieu sia kana ceuk ujang ge hayang motor. Ai sugan aing teh hayang motor euy. Si orang teh hayang modal meureun. Hamdan li rabbil alamin. Allahu Rahman wa Rahim. Qad qaraba patung mubin innahu wasamiul alim. Puji kagungan pangeran no maha welas tur heman. Gusti muga-muga urang bagja Allah ya Rabbi mantena maha uning. Sholawat sholawatan barokat barokatan Allah Muhammad Rasulih wa ala alihi wa sahbihi. Salam sinareng sholawat muga netes ka Muhammad natrat ka para karabat para ahli jeung sahabat. Sholawat sholawatan barokat barokatan ala Muhammad Rasulih wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda wae ai santri mah euy. Laguna ge religi agamis tara lesot songko jeung sorban kos Pak Ade wae kos Kang Ade heueuh nyambubuhanana euing mah tah deukeut masjid di lembur mah wing teh disarbut teh ustad disarbut kiai di lembur mah pada nyebut teh si Mabdi teh Kiai Gojali muda ai Gojali muda mah sorana ge alus alogo gentem Gojali di Bandung da sorana ge lain kitu ai sora Kiai Gojali mah kieu teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin kaum muslimin anu mulia, Allah Rabbul Alamin parantos masihan pituduh ka urang sadayana teu aya deui bekal anu pang istimewa-istimewana keur hirup manusia di alam dunya jeung pikeun balik ka akhirat lintang ti takwa. Dumasar kana hal eta dugikeun ka parantos ratusan ayat tina Al-Qur'an anu eusina ngagero ka manusia supaya takwa.
malah tecekap ku saruan dina Al-Qur'an unggul ku syariat Islam diwajibkeun ka para khotib ai khotib teh anu sok khutbah teh geuningnya dina dinten Jumat supaya ngagero ka umat Islam khususna supaya takwa ai panggero eta khotib disebatna teh wasiat takwa ai kecapna mah rupi-rupi anu ka kuping ku pagojali aya khotib dina munggaran khutbahna teh sok ngucapkeun ayyuhan nas ittaqullah aya oge nu sok nyebatkeun ayyuhal hadirun ittaqullah aya oge nu ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun naon wae kecap anu mimiti mah anu penting lahir bijil dina lambay eta khotib kecap ittaqullah manusia geura tarakwa nah naon pagojali pangna urang teh giring-giring supaya takwa segala padahal beh dituna Gusti Allah beh dieumna manusia nepi ka digiring-giring cenah takwa segala ai jawaban nu enteng nama keur ka nini-nini jeung aki-aki nu teu nyaho kana agama cekap sangkan bunga dunya akhirat titik tapi upami dipayunun jalmi anu seueur kieu mah tangtos panginten kedah ku ngajawabna ge jawaban ilmu nya sok kadinya geura jawab naon pangna urang cenah takwa pangna urang cenah takwa ku Allah jawabanana ayat 3 gerentel cing urang terangkeun hiji-hijina manawi ka hartosnya jawaban anu kahiji pangna urang cenah takwa ku sabab Allah ngadamel ieu alam dunya ngadamel ieu jagat kagungan Allah ieu jagat teh sanes kagungan ibu cici sanes kagungan bapak kepala desa sanes kagungan Pak Camat, sanes nu bupati, sanes nu gubernur, sanes nu menteri, sanes nu presiden, tapi ieu jagat teh kagungan Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ayat kursi teh ya geuningan. Bapak-bapak osok ngaos ayat kursi. Nu dipayun osok ngaos ayat kursi. Rada cari cingna eranya. Aya boleh di itu celengkeung osok cenah mudah-mudahan we Allah ngahampura kana bohongna eta jalma lain bisaan euy paingan disebut Kiai Gojali muda lamun kiai anu di Bogor teh anu bareto kungsi sohor geun diunggal radio Kiai Balap nya Kiai Balap mah favoritna teh dina nadom dina salawatan kumaha tah geuningan pagod non bae Kiai Balap sok aya nu nadem nu kieu teh geuningan danatil wa qadilna ki kalbadri atmala pagolat wa adifil hawakimu gila duh neng geuning teu nyana geulis lir bulana purnama jadi buah hati anak midodoh kabina-bina mun teu emut kana qadar tinang tos anak teh sasar aduh neng masing kasobar emutkeun nasib jeung qadar eta si Ahmad ngear bae maca sholawat Allah Allahumma monggo si aing karareung euy katanya nu kitu mah heeh mun sing puringkak bulu punduk bisa gitu si lain nang di mana dedek guru deket di pas kamu di Kang Ade guru uing dedek gitu ge bisa wae euy si eta katurutan wae si eta mah henteu sia calakan euy nu sejen ka dieu buruk di mana maneh
kakarak datang wayah kieu alah tas balanja di telepon teu aktif di SMS teu dibalesan di mana wae balanja naon apa kasaban saya mah banyak yang ngadalang nya dagang samangka dagang nangka dagang naon deui dagang sama tuluy dagang lama dagang naon lamak naon lamak teh euy lamak bahan calana bahan kabaya oh lawon mun cara urang mah euy sok ka mana urang balanja teh saya mah mangkat ka Jakarta ka Tanah Abang mau jauh-jauh teuing balanja mah di Karawang ge da loba di wadasnya sur apan balanjaanana rada marahal hargana ngarah loba batina wae eta mah sok di mana teh urang teh ngamprah teh saya mah cara ngaprak dagangna sok ka mana lamun ka wetan saya mah ka wadas ka babawangan sampai lamun di Rawamerta ka Kaler ka Sampalan di Dengklokna ka ditu ka Talaya Pangahkaran Camara sampai ka tambak-tambak saya ka Jarakah kadangkala banyak langganan saya kumaha urang teh dagangna eta teh sok dikontankeun tara saya mah kumaha kitu nyandak mayar ngiridit meureun euy nyandak mayar ka saya mah sakarang nyandak bayarna hanjat nyawa kala gabah yarnen euy saha ngaran teh saya Badar saya mah mengeus tah Mang Arba langganan saya nyandak calana ngancan mayar Mang Carman nyandak ka saya kacamata alah karak mayar saparapatna asal saya datang ke Mang Carman Kang wayah nanya tas manjak saya akan bayar asal saya datang kalah marah-marah alah pan kata saya tas manjak bayarna lila-lila mah heukeun malam Salasa datang saya ke Mang Carman pol alagan tawang marah-marah ngadat lak-lak dasar ka saya mamawa kampak saya tak akan bayar sabab kacamatana kagak ke arah ragrag na jalan aspal ngan ke arah watangnya saja katanya ya eta mah urusan manehanana eta mah dasar mengeus Guru yung enak-enak lain nyak makni melang yang nak bingung lain enak lain melak makni ayeuna manggeninganan mama geuningan nya panjang na dodo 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 bodom dodo bodom dodo hidong dodo kaya jola nangan ena meungi eumel ena meungi hidung lawan geuningan sagaedana ayeuna manghayang geus eueuh kapandasan eta da katuruban ku irung eta irung atuh gede-gede teuing sini hese ngomong wing mah mana mah omong wing mah enak